Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan. Bismillahirrahmanirrahim. Zunubi kamau jilbah ribahi aksaru kami selir jibali shum mibalhi akbaru walakin na'in dal karimi zahi asgaru dubila sasim abdi imun nuluhur malihan nulaman ahabuntan ibarat hiji jang ramatuk malikiran ilahi ilas tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fa'amlidaw batan wa'ufir zunubi fa'inna kagafiru zambi adimi gusti abdi kasur kasa nesahlina kana raka mokiyatnan dengan mugi gusti kabdi ma parintobat satu acan dongkap nasak rotul mau junubi mis lo ada di rimali fa'abdi ibarat kusik daratan mugi gusti kaji simhab dingapunten wa umrina kisun fiku liyaumin wa dhan biza idun kaifa tiali umur abdi satiap din tanirangan dosa abdi
jelema anu kastatunya ada wungkeun ku Syekh Abdul Wahab Asy'arani waliullah radhiyallahu taala anhu, mangka salah satu manehanna bakal meunang jaminan tempo maut bakal kabawa iman Islam. Tempo sakarat bakal kabawa iman Islam. Ngan watakna tos jelema jumaah teh asalam-asalam gajleng. Padahal iya. Kita jadi jaminan sebenarnya. Jadi jaminan tempo sakarat bakal kabawa naon cenah? Malahanan dina kitab Nasuhih Bulihat Ibad mah ditambahan. Aya anu namahan nyaeta namahanna teh ilahilas wibirdosi ahla wala kuwa ala nari jahimi pablito batawak birdunubi wa inna kalkobiru zambil azimi wa amilni muamalatal karimi wa sabitni alan nahjil kowimi. Nah, kita anusak didawamkan ku apa mah ya. Jadi maka ayat tama wa amilni muamalatal karimi, tama tamahna pelengkap standar naman tadi nu dua wasabitni alan nahjil kawimi, coba wa amilni muamalatal karimi wasabitni alan nahjil qawimi. Oke, anu ka jajaran anu kaopat ka ayat dina sawareh mah aya tambahan hiji deui, nyaeta ilahi ya ilahi ilahi taubatan ya dal taubatan qoblal mamati, ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi taubatan qoblal mamati ya ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi taubatan qoblal mamati nun gusti kaulanu pangeran jisim abdi taubatan qoblal mamati, mugi gusti mabarinan heula tobat ka jisim abdi sate acan jisim abdi dipunut umurku gusti kitu. Coba tina dzunubi dzunubi mislu anda dirimali pabli tau batan ya dar jalani dosa abdi ibarat kesik daratan mugi gusti kajisim abdi ngapunten wa umrina kisun fikul liya tiali umur abdi satau batan qoblal mamati. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.